Maha suci. Nada pangjiat pangraksa para abdi-abdi seni, sejak ngaguat laratan titis manis nini aki membahagiakan jalan daratan ketampian kesan mandi kalewi si patahunan leuwih ngaruncang diri-diri anu sakiwari rek nururu tujuh ngaliwat ka pajajaran hongan hayang ulang padung dengan jeung musikna pangajian Rasul karmuhung kadian Prabu Silik Lumur badi pajajaran pangauban sisi nugelar di tatar Sunda moga nyebarkeun wangi